Geus tuh yeuh salaman ieu teuing ah. Ini betah apa salaman nyayang. Baik. Mang, pangbejakeun Mang Beki eta minum teh ki ieu urang. Dasar budak Padung. Baik kali itu baik. Baik. Eja. Mang Jamborajit, Mang Jamborajit. Oh, dasar budak teh Badung. Heeh. Kena. Kasep, Raja, anak Umi, anu bager. Kulan Mi. Kadieu sakedap. Kulan Mi. Ulah di kamar wae, bisi komar. Komar, naon komar teh Mi? Kolot di kamar. Aya naon sih nyarita atuh ka Umi? Tuh aya naon Mi? Dudung mah yang menyendiri we di kamar. Ulah menyendiri wae atuh. Meni nyirikeun teuing jomblona. Eta Umi meuni kitu. Geus sayang kawin lain. Kok Umi tahu sih? Pasti Bapak Umi peramal ya. Aki maneh tukang ngarit, peramal di mana? Geus lila teuing Mi, dudung jomblo kronis. Sare hayang aya nu ngabaturan. Tuh hayang daripada di kandang. Bawa ke kamar, bisi ayang ayah batur mah. Eta Umi ke anak sorangan teh yang puas. Seuri terus, senyum. Senang. Sok baperan. Umi mah heureuy Kasep Raja. Ulah ngeluh, kudu ikhlas. Segala sesuatu anu geus ditetepkeun pasti jadi milik urang. Nu lain ditetepkeun jeung urang arek kumaha oge moal jadi milik urang. Ikhtiar we terus pilih rezeki jodoh tos diatur ku pangeran. Umi mah is the best pokoknya mah. Seketika jiwa semangat ini bangkit lagi. Atur nuhun pisan Mi nya. Umi didoakeun sing gede milik. Amin ya Allah, amin. Atur nuhun Mi. Rehenya ti barudak kemana teh? Teuing atuh Neng, emang Siti umina barudak. Kumaha jeung Abeti? Kumaha naonan Neng? Kumaha ari Abeti teh? Geus nembak si Tican? Enggeus Neng. Berarti geus jadian atuh. Mana tuh PJ-na? Neng mah meuli seblak we ti. Tapi can dijawab ku Siti Neng. Nah atuh. Bingung. Rumah ka terminal we ti, loba jurusan. Sawae Neng mah. Ulah kitu ti. Ulah seolah-olah ngeleh harapan kadunya batur ge boga hate mun bogoh ngomong, mun ente bogoh ngomong. Mending kene kitu da cek Neng mah daripada batur nungguan. Oge sih Neng. Atuh heueuh ti, coba Siti mun dikitukeun daek teu dibere alamat palsu. Harapan palsu deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Usro yang gagah perkasa tapi jomblo. Neng ulah kitu ka pengurus teh engke moal diapkeus ya di Kampung Bareto. Kan ima beda ti, Pak Usro anu terkenal ramah lingkungan. Atuh bapak kenal pot Neng. Aduh, bebas deh nu geulis mah. Rek ngomong naon oge. Makasih Pak Usro. Tumben-tumbenan ieu nu nongkrong di balai ceria. Nu sarger kieu ya. Kan ieu lain budak rajit. Pak Usro bisa wae salager cenah jiga nempo buah di pasar. Pan ieu ge keur ningalian buah. Pak Usro nakal, dibejakeun sia ka Bu Usro. Ngalih sugan.
Kan bapak mah masih bujangan, Neng. Masih perjaka. Oh, heunya. Pan Pak Usa jomblo. Kontrol atuh. Neng balik yuk. Arek naon balik. Naon di imah ge. Pulang bete. Gabutnya teh Siti. Rek ngangkat sesana Neng, bisi hujan. Sabirullah. Jadi kaingetan Neng Sit. Kaingetan naon Neng? Di jeroan Neng keur dikeuman ti peuting. Ih loba laleur sih ya Neng. Kumaha atuh Sit? Berarti urang uwi yuk. Yuk. Kok aku ditinggal sih? Jahat. Dadah Pak Usro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, berwarna bener Kampung Barito mah. Apa nongkrong di saung sawah asap aja nya di magi parusing ngelamar gawe kalau kata terima ya pusing gini sing Jailan yo eta si Mamang kurang. Nah, plastik. Jailan eta si Mamang. Jang urang Masih haus. nyaho ae urang haus Nuna, Siap, beakeun weh. bener ya? Kiamat tapi ngena sih. Mana bagaimana sih Jang? Tapi selama di Kampung Barito orang karek nyali mana? Kenalkeun, Reja. Aus ge ngaranna mah. Betty Mau panjang orang Reja Haradian. Haradian. Rahadian meureun. Nu bener nu mana? Bener eta? Rahadian Haradian. Haradian. Balel tuh. Geus tuh yeuh salamanna lila teuing Ini betah amat salaman Jang. Baik. Mang, pangbejakeun Mang Betty eta minum teh ki ieu urang. Dasar budak Padung. Baik kali itu baik. Baik. Eja. Mang Jamborajet, Mang Jamborajet. Oh, dasar budak teh Badung. Heeh. Kena. Eta mah Wah, bete, ciki budak Padung diinum. Aduh teh. Geus ikhlaskeun Ben. Ikhlas. Pantesan kecut. Ih, dasar mah Badung. Beti. Anak sasi tak? Dudung aya mana di mana? Sampot Kurang udakan ka sawah sasep. Dudung di mana? Ya urang neangan. Dudung di mana? Dudung.
Dudung. Dudung. Ulin yuk. Sade eta Marconi ieu mah. Molor ieu. Ulin, assalamualaikum atuh. Hampura Mi, si Dudung kemana Mi? Tuh di kamar. Itu boga adab. Dong. Dong Ulin dong, urang mau baturna dong. Naon sini ngaganggu wae. Ulin dong yuk ah, urang mau baturna. Dah heueuh moal aya nu daekeun ulin jeung maneh mah Oni. Kan maneh, si Asep, Mang Jambul, kan baturan urang meureun. Ah urang mah kapaksa we ni daripada maneh H2O. Naon H2O teh? Hulang-hulang olangan. Marconi. Kontrol atuh. Buru udang gerak urang ke sama si Asep. Naon sini keluarga keluar urang. Di jero wae, bodas henteu, endogan heueuh, kocapati. Kontrol tuh maghrib. Dung ayu Ih, tawa naon si sini? Asep Aing mah. Ngaganggu. Jadi mainan molor, hei. Maghrib buru atuh. Stres sugan di rumah teh. Masa atuh ulah ngambek, kan mana teh plan urang meureun. Pran. Orang bihun sangguan ge so Inggris. Ah, lu meureun. Kan orang Sunda ge kudu gaul meureun dong. Ya, boleh gaul. Ngan ulah gaul teuing nih, bisa digauli. Ega kamerenggut kehormatanku. Ih, emangnya aku cowok apaan? Gak usah, lu gak sawah dah. Emang di mana Betty teh? Kamar gawe, Sep. Terus kumaha menang pegawaian? Alhamdulillah. Gawe jige. Bantu menang. Aduh. Betty. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bet, geus di mana? Rapi amat. Apel, naik Ben. ganteng ya. Geus apel, banyak mah apel mau amat kieu. Masa kalian melamar dirinya? Tak palun. Dekeun, ada yang kamar mau mahar, lain mau maaf. Aduh. Bawa maaf ngelamar gawe ditolak mentah-mentah gara-gara banget rajit. Bawa maaf ngelamar pekerjaan ditolak wae. Kayak melek bau menyan. Puas, dewek puas. Bet, ayo lowongan ngebet di PT Yunbo. Iya karak sohi ngerain polowongan gawe. PT Yunbo di mana nih? Ada Bogor kene. Pabrik. Eta PT Yunbo ngayun kebo. Sae Kleon. Bet, pusing lain ngan pegawaian dari tukar dieu kudu tarima. Pusing mah henteu, Sep. Kan jangar sirah. Jangar nyawa teh jangar. Oh kopi-kopi acan. Santai banget, santai. Terima kene Bet, tri jeung japuh repur. Betty, kumarek ditarima atuh ngalamar gawe. Bukon rong, tinik, mata belok, bibir songek. Bener dong, main nama teniat. Ayo pan udah tunjuk kinerja meureun. Lawan lain look atau penampilan mun kinerja nu penting niat gawe atuh. Niat gawe ngan banget ulah rajit, imah banget rajit. Atuh geus bari kitu mah nyin perusahaan sorangan, aturan sorangan, bebas teh diatur-atur. Sae bener Sep. Betty mah cocoknya jadi tukang cilor. Betty rajit bener. Ngalamar pegawaian ditolak, ngalamar si Siti ditolak. Repo. Derita tiada akhir. Sae patkai. Ikhlaskan Bet, insya Allah suatu nama bakalan indah. Tugas orang lain ngeluh kekayaan ayeuna, tapi orang kudu loba introspeksi diri. Mungkin masih kena loba kahilapan di diri orang.
awak orang masih kena loba dipake maksiatna. Terus dina barang dahar masih kena segala asup kena patuangan. Terkontrol di mana sumbernya coba. Arek sanajan haram ge. Gabres digabres. Yang penting beuteung seubeuh. Tah eta anu nyen salahna urang teh. Padahal eta nu nyababkeun doa-doa urang, hajat-hajat urang dipending dikabulna ku Gusti Allah. Ya Allah, maafin teman Oni ya Allah. Si Betty, belilah dia ajab ya Allah. Kontrol atuh. Maksudnya hidayah ya Allah. Amin. Marconi. Bawa ke kamar bisi ngaya batur mah. Duh, poho deui itu. Bawa ke kamar. Ikhtiar we. Kadieu. Umi posisinya gitu, tapi nenjokeun matanya aduh. Mata. Gitu atuh lah ngambek ke mana teh pren. Pran so Inggris kadang biun di sangwano ge so Inggris poho. Inggris dua. Langsung ge perlu gaul Iya, boleh. Ngan ulah gaul teuing. Bisi digauli. Iya, boleh gaul nih. Cuman ulah gaul teuing, bisi digauli. Semua ternoda tika. Aing sekarang amat. Iya, boleh gaul nih. Ngan ulah gaul teuing, bisi digauli. Sungguh tega kau. Aduh, Iya, boleh gaul nih. Ngan ulah gaul teuing, bisi digauli. sungguh tega kau. Cepat teuing. Iya, boleh gaul nih. Boleh silakan. Matakna. Pak, carikan tak si Umi ta. Mi carikan Mi. Noreknya. Aku ternodai sungguh tega kau merenggut kebahagiaan. Aku ternodai sungguh tega kau mempermainkan. Jadi nyambung. Tumben-tumbenan ieu anu nongkrongan di Balai Ceria barudak ieu ya. Rek ngengket. Ngengket cina barudak. Neng. Apa teh? Action. Enggak sih, atuh ada kitu mah nyen perusahaan sorang. Action. Betty, ngalamar kerja ditolak, ngalamar si Neng ditolak. Siti. Action. Betty, rajit bener. Action. Betty, rajit bener. Ngalamar pegawaian ditolak, ngalamar si Siti ditolak. Teri jeung dapur, repo. Tiada, aduh. Iya. Lain si dapur kok jadi ribu. Ya. Aing kata jadi curi jeung. Emang ribu mah ribu. Maaf, teri jeung dapur eta. Oh, terijang japur. Oh, ribu doang. Ribu doang. Teri jeung dapur asa. Bebas ya, ayo. Oke. Action. Betty, rajit bener maneh mah. Ngalamar pegawaian ditolak, ngalamar si Jeung urang. Besi haus. Nah, wae urang geus haus. Ayo belum. Reja Raha. Ngaran panjang. Nama ngaran panjang. Nama. Ngaran kepanjangan orang Reja Harda.